Oke, kembali lagi di channel kami. Channel Blanet. Tah, eta bener. Ah, jangan basa-basi pokoknya like, comment, and subscribe. Sendal, sendal, kali pakai langsung rusak, ambyar. Sendal, kali pakai langsung rusak, ambyar. Sendal, sekali pakai langsung rusak, ambyar. Boleh, boleh, sendal. Sekali pakai langsung rusak, ambyar. Sendal, sendal. Sekali pakai langsung rusak, ambyar. Sendal, sendal. Ori, kan segede ambil tak? Sepatu sih gede. Heuh nya. Ih, amit. Heuh. Ayo, langsung jalan deui. Bet, kok sendal sih tuh, Bet. Ih, heueuh sia. Beneran nya sendal geus jarore. Meuli mah sia. Heueuh sia aing ge. Meuli apa aing? Sendal aing geus diore. Ceu sia meuli mah. Meuli mah sia. Duh, aing mah selalu aing tuh jelo dak sia tuh jelo. Eureunkeun ya, eureunkeun. Ayo, urang meuli. Sendal, sendal. Sekali pakai langsung rusak, ambyar. Sendal, sendal. Sekali pakai langsung rusak, ambyar. Sendal, sendal. Sekali pakai langsung. Mang, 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 meuli sendal, Mang. Eh, paling meuli per. Eh, lumayan, lumayan. Eh, Amang, Amang, dipilih, dipilih, dipilih. Pilih ya. Nih, Mang. Dipilih, dipilih. Coba, coba aing nyulan, nyulan, nyulan. Eh, salahan atuh bukana. Aing hayang hiji. Oh, we. Coba urang nyulan heula, Mang. Amang, dipilih, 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 dipilih. Coba nyulan. Iya. Mang, iya, Mang, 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 Mang. Mang. Mang, ieu mah gini awewe kabeh, Mang. Ya, memang iya. Mang, Mang, awewe nih. Hah? Mang, awewe nih. Lain lalaki meureun. Teu nyambung Laki, kacamata. Teu nyambung ieu mah sendal awewe kabeh, Mang. Teu jadi meuli ah, Mang. Teu jadi. Teu jadi tah tah tah. Baratakan doang. Bawa, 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 bawa. Anjay, si budak. Anjay, ada sia. Teu jadi, Mang, teu jadi. Sendal awewe tah tah bawa tah bawa tah bawa bawa bawa. Haram jadah sih itu. Capek aing mah anjing anjing rumah mau ieu mah. Awas ini dari kemarin. Mang, Mang, eta siapa tuh nak kunaon Mang garoblag geuning? Ngaranna ge jualan. Beh laku yo. Komo ieu mah kok si chopper goblok pisan. Nak meuli Inggris. Jauh. Apa kasih bos orang setor ya? Sendal, sendal. Sekali pakai langsung rusak, ambyar. Sendal, sendal. Sekali pakai langsung rusak, ambyar. Sendal, sendal. Sekali pakai langsung rusak, ambyar. Kamarana ieu budak aing. Dagang sendal rareuweuh can baralik geunan. Aduh. Sendal. Tah. Sekali pakai langsung rusak, ambyar. Baralik tah anak buah aing. Apa orang ketok? Ayo. Bos, bos. Assalamualaikum. Kumaha dagangna lancar? Ah, bos. Kunaon atuh? Eta hayangan sendal lalaki. Sendal lalaki. Aduh. Terus pun awewe mah tuh pas dieu tuh. Apa yang jualan? Kayak puluhan. Teu laku hiji ge. Eueuh, beli. Bos maripu. Kunaon? Lalaki atuh sendalna. Heeh tah. Terus pun tuh keur ieu mah awewe. Dia aku misan ieu mah tuh. Oh. Beda orang produksi lah orang nyieun sendal nata lakop. Eta tah, bener. Bener teh eta. Bagus berarti ya. Eta mah. Serodotan kena sekalina dipake. Heeh deh. Laku moal kira-kira na. Laku eta mah geus lagi. Kieu tah. Sorodotan. Heeh. Kayak orang produksi lah orang nyieun nata lakop ya. Jadi kayaknya dah. Ya unu laku hiji ge. Aduh. Bos, mau gajian meureun? Hah? Mau gajian meureun? Mari gajian sih mah sendal ge teu laku hiji ge. Oh, kabeh nu laku. Engke sukan meureunnan urang produksi lah urang nyieun talakop. Heeh. Bener di orang teh gajian. Orang capek-capek make kacamatanya. Terus sepatu garoblag. Bos kumaha ieu? Balik atah meureun. Tiba lapar, lapar, aus. Tiba kewetan muter jauh. Keur kamari urang dagang sendal eta. Kumaha ieu bos? Gajian ieu urang. Kayak sukan gajian. Kayak saya sukan dagang deui nya. Heeh. Heuh atuh bos, sukan aya rek dagang deui mah. Namun teu laku kumaha bos? Teu moal gajian deui, aya teu laku mah. Bos aku dua. Bos, bisa mah mah kitu. Teu jelek. Sia ngaromongkeun aing lain. Teu bos, urang arek balik ah. Balik ah, bisnis jeung bos mah. Lieur. Hasilna lieur. Aduh. Ya bos ieu sepatuna yeuh. Oh, abis. Butuh sepatu kitu ah. Aduh, anak buah aing geus ngararujak kasupan kodok bangunna. Teu digaji 2 poe oge. Oke sam Minggu meureun ambiar eta budak. Apa? Bos geus anjing. Amit aing. Nyawa urang tadi kodena kita. Sendal-sendal. Kali pakai langsung rusak ambiar. Ih, capek ini amit ih. Urang di eta mah teh nya. Ya, baik ah. Baik ah. Urang nongkrong, bayarkan di wae. Ya, yuk, urang nyorog. Ayo, ayo. Kemarin duit 1000 lumayan beli kopi. Heeh. Pinan coba. Pinan teh, rantai naon? Rantai motor sama meureun. Nah, wae ge eueuh di warung. Ayo, urang ka Bungku yuk, nongkrong. Ayo, ayo, yuk. Ayo, yuk. Ayo. Mana dinya? Ah, kasihan lah, tah. Aduh, magalak. Bah, terus kan urang teh dagang. Kumaha tuh urang mau sadar meureun. Sugan urang dagang weh. Berusaha yuk, berusaha. Dagang dahar jeung naon teh dagang. Heuh, eta teh pusing. Bah, asih bos, bos. Bos ke mana? Embung ah, kita laku. Di kopi aing. Kan eueuh duit 1000 buatan. Aing ge hayang boga 1000 aing ieu hayang ngopi rek ka warung aing. Ah, cenah bos satu boga duit ya. Lah beli kopi tak. Pelit bosna. Ayo lah dia pindah. Ih, amit aing. Amit. Udah dah, ayo. Aduh, ke kaler. Ayo atuh. Peh, mau nih kaler yuk. Ih, masih bos. Itu Bos bangkrut aing bangkrut. Iya re bos gitu mah. Itu tuh. Capek. Kamu lagi nasi bangun. Dia mah. Oh iya. Iya. Nggak si bos. Pas lima bahasa. Dulu itu, ini gitu. Dulu itu. Yuk. Eh, mau dia. Nanti dia mah. Sama ini diingat sebaru dak teh. Ini aing diuk. Anjing masieun. Ini kunaon sih ya? Hah? Ini kunaon? Sini ayo bos teh ya. Bos. Bos iya sih orang gebugan deh kene. Nah, ah diri yang diuk dia. Aing juga. Peh, kasih bos deui sia di dieu mah. Ih heueuh. Kos jin aing ngebolak-balik wae nya. Emang jin mana mah? Ini. Heuh. Bisa. Bos, ka mana bos? Balik aing mah rek ngopi. Ayo cari ke rumah. Oh, nyusul. Peh, aing bete sepet. Sakali jeung bos ngopi. Oke bisa mah. Kayak karena kayak diseduhkeun meureun kayak tidak kurang sih seduhkeun kopina. Oh. Per, aing boga permainan sia. Permainan? Itu tuh permainan gunting kertas batu. Oh, hayu. Anu ela joget. Heeh. Arek sia. Heeh. Deal sia. Daripada beta aing. Deal. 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 Gunting kertas batu. Ah, ele. Joget, joget, joget. Joget. Kumaha joget lah? Kumaha? Anu bisa kumaha? Kita. Dung tak ender. Kita. Anjing banget kan. Ayo, Peri, Peri, Peri. Ayo Desya. Ayo. Gunting kertas batu. Ah, Lesya, sia joget dengan Haram dia. jadah dengan. Lurus ya. Kumaha? Hah? Kumaha? Kita cara kita. Anjing itu bisa, pae kok main weh. Anjing, semangat DJ. Eh, pean, pean, pean. Tutup, pean. Ayo na ganti weh. Anu elegan dong. Ayo. Heeh, Ayo, bro. Gunting kertas batu. Haram jadah. Aing ganong aing ah. Ayo sini. Ya, haram jadah Ayo sekali. masih bara balik. Sebalik we dah. Capek lah we. Aing tilu aing mah. Oh, tilu. Capek aing anjing ya. Oh, dua tilu. Ah. Aduh, apa ya? Ayo ngoper. Aduh, bagus aja ditukar nyangka sia. Ngoper udah aing ngoper. Ah, ada isinya aing. Aduh. Gunting kertas batu. Lah, mampus. Ya, nasi genong sia. Mu ah. Sia muningan. Hah? Mu ayo, ayo. Kami masa gitu. Oke weh, ayo. Ayo, teh aku masih lah. Yang penting naik, naik kuda. Luncur. Aduh, aing capek. Eh, Balik, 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 balik. Aduh, aduh, anjing. Wah, aduh, anjing. Mana ya, capek? Ini capek tadi. Kamu sih ya? Yuk, ayo berangkat di rumah. Awas ngopi. Bos tuh. Oh si bos, ayo. Ah, ngopi ah, ngeunah ieu mah. Ngopi ngeunah ieu mah. Ya, yuk. Ayo. Capek aing. Itu. Bos, gua terbek amat. Ya kan tadi kok yang beak nanti. hayang oge nginum aus. Ini coba balik isukan garawe oge dengan sendal. Heuh. Tapi dah. Bos lagi. Amit. Tiga. Bos kunaon ieu urang? Henteu eta, henteu eta. Henteu eta. Ih, si bos deui. Heueuh, gila aing. Eta kos jin sia. Jin sangu tembleng. Emang Dua, tiga. Bos ini 5.000. Kenapa? Soalnya sukanya lelaki. Lelaki. Iya. Ya besok ntar kita produksi. Nah, sia ieu naon? Nah,